Ayo. Kemana? Hei. Hei. Kudu di toel. Ayo. Kudu di toel. Kakak biarkan gara. Kakak jengkel hati. Hei. Muka gua batu resia. Kira dalam mentesian ku. Hama gak mikirnya diracun. Hei. Ayo. Kurang ketuh marit deh. Kakak bengong. Itu yang gak sakit kali orang. Tarik-tarik ting. Hei. Hei. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ayah naon. Lain ayah naon. Ayah naon. Ayo. Kurang ketuh marit deh. Kurang mas jantret. Mas jantret. Oh, pilkada, besar. Acar pilkada menyukin di Desember. Orang masalah keluarga negara pasti nyoblos. Orang mah nyoblos pasti, sebab ulah orang mah ulah. Ulah golput. Dan kade orang ulah milih calon pemimpin teh karena kaos jeung artos. Artos yang saya punya 100 ribu, yang saya 5 tahun. Diajar cerdas. Diajar jadi masyarakat cerdas. Menurut jenius. Tapi ya hidup mereka mah, tampak. Komo ke corona ini. Cok, lamun ayah naik. Calon bupati ayah, opa kape ngabaki sembako. Tarima. Nah, milih, kumaurah. Urang mah paling penting teh nyoblos nu kahiji mah moal kasaha urang nu deukeut dicoblos. Sabab mun saya jeung mah mun dicoblos dosa. Asli Pak Haji mah istiqomah. Moal coblos-coblos sembarangan. Iya istiqomah. Nu deukeut we nu deukeut deus. Nah, untuk wong hayang dicoblos. Jeung rabies. Nu deukeut we. Usah iman. Nanti mana? Kenal mana sekolah luhur kahit politik mana yang sebut karena duit money politik. Money mah, money cai. Ini money politik. Eta mah money. Ah dia. Tuhnya di papagahan mah jelema loba setanah. Loba setanah. Di papatahan kalaka panas pada tinde. Anik am. Ya. Lain eta si dawala apa pamateng anyar. Kuadrenenengan we kegen tetan wae. Manehna bahagia di atas penderitaan orang lain. Aku maha. Dewek jadi baper. Apa maneh baper? Naon baper kakak? Yang dahar. Tadi beurang si istrinan si dawala. Bagja manehna we. Sanajan irung panjang ketua pemajikan ka putri raja. Oh. Mane si raja dan ratu. Dunia silakan milik berdua yang lain kontrak. Tapi kan nempel gitu dewek tapi ka panas diri sih. Ya kayak modal dia. Keluar nanti awak nih. Alung panganten anyar. Ari deuk nyingkah rek ka ari nu hajar mah ieu loba bereseun dia. Oke. Iya caketan. Jangan biarkan aku sendiri. Sampai kedinginan. Aku tiris na hot-hot kakak. Tenang, tenang. Urut penting. Tenang. Tirisan. Aku akan selalu ada di sakedenginmu. Apalagi sekarang kita sedang honeymoon. Sedang bulan madu. Bulan madu di madu. Mending aya lagu. Bulan madu di atas pelangi. Hanya kita berdua. Akang kunaon kokorowokan tengah wong.
Wah, kerti gelo. Mungkin ngikutnya YouTube. YouTube daripada ngikut ya tahalang gitu. Ini ranyai kenal yang celi. Nih. Nih. Kumaha. Nah, eta lu jodoh. Ih, laki itu. Ayah muda. Om budak, dia ikut kita. Budak masuk ngarekam. Seket memorinya budak. Nuhun nih, ngeskersak. Jadi garwa akan. Nuhun kamu salirah mah berkah kamu abdi mah musibah. Nah, kumaha nih? Tapi mah kapaksa butuh kapaksa mami tidak hayong tenu kaset. Oh yang kak Ustadz Kurnia tadi nama Kurnia nu mana anu juri jaria beruntah? Anu gaul nak jeng pempes perut? Mulai lagi jeng pempes. Pempes perut entek. Jeng ciongpol batu. Jeng ciongpol batu. Malang kau mau tetep menaik rana nggak boleh macam dirau di pangkut. Dasar resta mabit teh hoyong kanu kasep. Kasep. Kasalira eta pangamung panjang kumaha lamun bade nyium moal antel-antel. Da kahalangan ku pangamung. Urang tilepkeun we, urang tilepkeun. Karimakeun neng ka syukur. Unya dayeuna mah tos kepalangna si sudah jadi bubur. Tosah. Oh, syah ayo mami mayang ngatur bade dikitu dikieu ge mangga. Asa ulah dipaehan. Tapi abi ge alim ari dicanak sangsara mah. Alim abi biasa di karajaan abi teh ngahanang-haning. Tuangna ge dilayanan di dieu abi alim, alim dicanak sangsara. Wayahna, wayah, selira kena usaha tihotak. Wayahna sabab abdi hoyong dipangnamakeun gedong sigra anu 50 lantai mobil oge minimal Pajero aya Pajero mah panas di jero jeung Avanza Avanza kitu-kitu abdi hoyong disetoran sasasi oge 50 juta hekeng. Siapa? Tapi ya kecantikan upami di awam bedung pasti luntur. Dicana kuburung ala bawang bereng katongok kemadu kemungong budi eta pasti abilang. Pasti lele sotanya lipstik. Umar gigi tua bete pangitan rambut oke kena salawasnya direponi. Kesalor? Kesalor gitu. Atau tuang oke abi malim sarang tarasi. Sarang jengkol. Abdi mah hoyong nage di ditu di rumah makan. Sareng emprecikeun. Atau piknik oge abdi hoyong tiap dinten piknik. Hei. Materialistis. Gelisna mah gelis tapi jangan. Tapi geus jadi. Kan. Woi. Oh, cicingah sia. Ka dieu. Naon? Ka dieu ka Kadi emak panas, kadiye, cecok kadiye, cina, cing kadiye, iya bere papagah, iya aduh, pemajikan rada jalinur, rada materialistis, rada kena yang balik, cecok, biasa malam cuma bisa ngadi dinati kan jadi hati. Aduh, si dawala kawin. Karungah dewek Golkar ieu borongan karungan. Yeuh, dawala jeung nyi. Ayeuna sakeudeung saacan marane duaan lungsur ka pajuaran. Ngarerekeun kacape sabada tadi siang. Sasalaman. Jeung ka
kadang wargi anu sarumping anu deuleuh doa geuningan tadi teh nya barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah baina kuma fi khairin. Mudah-mudahan dawala mane jadi kula warga anu samaradahar. Singkatan samara teh singkatan tina sakinah mawaddah warohmah. Ari dahar dakwah dan harmonis. Karena bagi seorang muslim keluarga itu harus sudah mempunyai fungsi laingan syukur keur diri atau keluarga nyalira tapi keur masyarakat. Fungsi salaku agent of change, agen perubahan. Sebab muslim, seorang muslim wajib melakukan perubahan diri. Sebab surah Allah inna Allah la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah moal ngarubah kaayaan hiji kaum, hiji jelema, hiji pribadi lamun syek manehna teu aya usaha sape kapola keur ngalakukeun perubahan dina dirina. Sebab perubahan teh kunci ngarah kahirupan teh beres roes kahirupan alam dunya teh. Ngalah tetep yen salaku muslim, salaku mukmin netep pancek lempang mikreun ngeureuyeuh dina jalan anu lempeng. Shiratal mustaqim. Lamun sukses terjadinya perubahan diri pada seorang muslim kan itu bakal ngawujud perubahan pada seluruh keluarga. Nyata keluarga muslim. Tah praktekeun kumaneh dawala kumaneh kenyi oge panginten di dia ku panganten Neng Rian Indriani sareng Cep Aldi praktekkanlah ajaran-ajaran Islam warnai rumah tangga kalian dengan nilai-nilai Islam. Kayak orang kaget sabab urang asup kana Islam teh kudu sagemlengna sautuna ulah sawari-sawari. Syaur Allah teh pan ya ayyuhallazina amanu dkhulu fis-silmi kaffah wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Prak aran yang asup kana Islam teh sagemlengna kabeh utuh lah dipilih-pilih. Nah aya mang cepot jelema anu milih-milih ajaran aya di antaranna paham-paham naon paham sekuler. Paham sekuler anu diplakeun disebarkeun ku urang barat ngaliwatan program baheula ngajajah bangsa urang dina raraga ngajauhkeun bangsa urang tina agama. Walana di antaranna. Uwa tapi jahat eta teh. Uwa. Ngomongna teh ning Hopeful Thompson and Lando and came away from Hiyama and Tema. Itu nyeritanya teh gini baheula. Do cinco kenya cincang kali mah cincang cincang tang loh tak olah bahasa tang ruang. Nah sekuler teh naon hiji paham anu misahkeun antara urusan individu jeung agama. Cukup we cenah agama mah masjid salat. Tah keun we politik ekonomi sosial budaya militer mah pendidikan. Bagian itu tuh barat, barat. Itu tuh. Marane mah eta we ngaji Islam. Padahal kurang lebet kana Islam teh kedah utuh sagemlengna. Sabab Islam ngarupikeun agama anu komprehensif mun ceuk para mahasiswa mah. Agama anu integral. Anu utuh anu nyakup sagala rupa urusan, timimiti jelema hudang sare tapi ka sare deui 24 jam teh teteh diatur ku Islam. Aya paripaos di Sunda mah nyingsa cepung ka punggur mun sare teh ulah sareupna. Maksudna sareupna lain istilah geuras ulah sare dina waktu eta sabab dina waktu eta teh aya lobat. Jadi jeung nguri kelong ni warung lain kitu. Hartina ulah joreup. Ulah jeung geledug tapi kudu emut kana masihan nikmat, bugah nikmat kulem saha Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun bade kulem teh kumaha? Neng Rian sang Cep Ali pun engke hidup wangi pada kulam tenau. Wawar tos kan maha kakunga. Bismika Allahumma ahya wa amut. Tos ngadoa eta namai pareuman lampu.
nyetel musik tina HP atau tina YouTube musik na yang eta anu slow anu metik nate dituntut hiji-hiji metik gitar nate karena eta tama ucuk anak itu barang gugah kulem kumaha alhamdulillahiladi ahyana ba'dama matana wa ilaihi nusyur ulu ayo mah udang sare teh jawab telenya teh kacai dari kono ucing ekeng ngepeten kade gugah kulem langsung emut teh ka Allah sama kurang pasti papa dina nikmat nah kulem nikmat bobo bobo itu nikmat sok nu kering reuk teh sare penting utang kajeri oh modal bak utama yo reuk teh sare matakan eta nu boga hutang sawarena mah geuningan masjid. Da cenah ceuk ustad. Masjid mah tempat anu paling sakinah. Tenang. Indikatorna tandana cirina tu geuning dina waktu poe Jumaah teh geuning. Khotib-khotib khutbah. Ustami ngacai. Dina pangosan roti eta ibu-ibu geuning di juru hok cai we. Olohok bari ngacai. Tasrif pe bahasa Arab. Dah darah udah hirup dah dirang. Hati nanyin pulau ustad nu saya sare pas balik pas mulih kamu ini taras ku carokena naon kita nyi bahasa ustad ilah eta we ustad mah nyarek salah kita bener pada mana nama sare gitu pada tua ulah jauh celepek yang diam kedah emut kanu maparena nikmat urang sehat ya sabarang tuang cara anu tos nyiptakeun sumber-sumber katuangan nyiptakeun pare nyiptakeun lauk nyiptakeun piuyaheun nyiptakeun cenge pisameuleun jeung sajabana kumaha tuh barudak mah arapaleun di diniah mah di masjid sok dibimbing ku ustad Allahumma barik lana fi ma rojaktana wa inna ada ngan kade kacik Ali mah ari erek badminton yang istri mah ulah maca Allah memberi lana siapa bisa kabur nyangka rekidahan jadi segala rupa hati kena Islam ekonomi-ekonomi Islam cirina ekonomi Islam teh tanpa riba sana jadi negara orang lain yang can bisa itu teh masih pilih orang tepah beliut teh jangan nah itu masih pajejut anu satuluyna pendidikan kudu Islam. Di urang lembaga pendidikan teh sawarehna mah eta teh disekulerkeun. Contohna budak awewe di TK kene kudu make rok pono. Di TK di PAUD rok pono. Ka SD rok pono, SMP rok pono, SMA rok pono. Kuliah rok pono. Mata tepi ka nini-nini peot eueuh dagingan ge rok pono. Eta teh sekuler. Kadang-kadang pake iyo bikini inung nama puni kita budak na tepi ka bohai budaya dengun make lecing tepi ka aduh eta luput borotot bodai teri tinggal di dekatamu kuat juga ayy pada usia menunggu tapi di tempat dosa tuntung nama dewek ma perlu bentak ya bodai apa bahasa cuma ngucung macam iman kuat imin gogodek barudak ayeuna aya istilah bupati buka paha tinggi-tinggi aya deui sekwil dah sekitar wilayah dada eta nini-nini biasa sekuler ti keur TK tapi kan nini-nini geus nini-nini ge eta dadana terbuka tapi kasuk angin nini-nini mikro atuh ku aki-akina tapi kebelang awakna terus nini-nini pewat ngoro-ngoro anjing ge lupa. Tapi kaya kada dia apa nu karacunan susu. Susu kada luar. Tah, jadi nitip ka Neng Rian sareng Cek Aldi mun jaga gaduh urang kali istri sok kenalkeun kana acuk islami. Indikator atawa tanda ciri atawa nu lebet kana kriteria acuk istri islami teh naon? Longgar tidak ketat. Longgar teh mun ceuk basa sunana meulok. Henteu siga leupeut nyita. Gunung pasir engko balong kacil. Nu salajengna kanal henteu ipis ulah tepi kae mah utang kaciri.